Assalamualaikum ya ahli kubur. Si Nini mah naon cenah bi jajarawokan ngarah si babah apaleun cenah. Nini datang. Bah, Nini datang. Menemui babah. Saat belah dia Nini nak ka mana? Bibir sih ngabebek teh. Si bibir dibebek. Ada di sini, Dek, jangan di situ, Dek. Sini. Di sini yang diiuh. Oh iya, oh iya, oh iya lah tuh menikah gitu ih. Heeh. Budak teh mah yang disebut Bu Haji. Sebut Neng. Gek. Aduh capeknya. Ayo ayo wae nini nini teh da. Tinggalin dompet, tinggalin leungit dompet teh moal bisa sare sama nini. Heeh. KTP eueuh kumaha tuh. Kumaha. Anu manggih Ayo ayo wae rek ka makam teh. Dasar. Bah tingali bah si nini bah leungit dompet cenah bah riweuh. Pasti wa moal bisa sare bah si nini. Bah heula ke dompetna eta na KTP na nyieun deui. Uang 50 na minta ganti sama Cecep aja. Jangan dimakan itu mah nanti ngalak lagi. Ya, Neng ya. Ya, Nini siapa nih yang riweuh? Nenek siapa? Nenek aku gitu. Nenek Bu Haji. Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Illallah, la ilaha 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 illallah, ilaha illallah lain kitu, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatul haqqi alaiha nahya wa alaiha namut wa biha nab'atsu insya Allah ta'ala minal aminin. Aduh kalakah parebut payung cenah nini jeung incu teh ah. Aya-aya deui wae nya. Ngorek ngorek HP na di makam babah. Betah usu. Araranteng nonton sareng babah usu. Nonton sareng babah. Nya, sok. Tuh banjurkeun lah tuh airna tuh cepetan. Tuh banjurkeun lah tuh. Tinggalkan, tinggalkan. Tinggalkan banjurkeun. Babah. Ulah kana aingna cenah. Banjurkeun sih ade. Bacakeun. Neng. Kena kepala nanti loh. Kau tapi si ade tah. Kena kepala baba diusap. Bismillahirrahmanirrahim. Baca sholawat. Neng baca sholawat, Neng. Ieu mah panon sabelah, ci panonan eueuh seureuh. Aya seureuh mah tuh di batur menta. Menta. Eta teh ubar panon teh ah, tomat jeung wortel. Di kumaha di blender. Heeh, blender garing. Pinter ih diusun ih, Masya Allah. Ah, dina iklan ya.